Isa ngamimitian pagaweanana umur 30 tahun. Keur ninggalkeun wahangan Jordan, Isa pinuh ku Roh Suci. Anu ngatur Isa ka Tegal Kesik. Di ditu Isa digoda ku iblis. Salila 40 poe. Salila eta manehna puasa. Cik iblis ka Isa. Lamun mane anak Gusti, tita batu ia jadi roti. Aya coretna. Jelema hirup teh lain ku roti unggul, tapi ku sabda ti Gusti. Laju iblis mawa ka tempat anu luhur, bari ngebrehkeun sakabeh karajaan dunya. Kula wasa tina sakabehna, raja kaya jeung darajat. Sakabeh eta ne dibikeun ka maneh. Lamun maneh nyembah ka kula. Aya coretna kudu nyembah ka Gusti. Ngan ka Gusti wungkul ngabakti. Saterusna iblis ngajak ka Yerusalem neuneun manehna dina sungsuhunan Bait Allah. Lamun maneh anak Gusti, ragrakeun diri maneh ka handap. Kulantaran aya coretna, Gusti bakal ngajudungan malaikat nulungan manehna. Nepi ka suku maneh oge moal mantok kana batu. Aya coretna. Tong adoja ka Gusti.